jelema mah gula hese-hese kajen kumaha ge teu kudu ngomong aing ikhlas, teu kudu ngomong aing adil, teu kudu ngomong diri aing teh ahli Allah, teu kudu. Lantaran secara gaib irung urang ngambean, secara gaib mata gaib urang neuleuh, secara gaib sungut urang bakal ngomong ngabaceok. Kudu diomongkeun ikhlas mah, asal jana ikhlas irung batin urang bakal ngambeun. Nu mantak sengitan awak teh abe jelema dararaekeun ngadengekeun ilmu urang, tapi ternyata awak urang teu sengit bau mantana. Cek Tuan Si Abdul Qadir naon dia nu ngabacinkeun ka awak sehingga ya ilmu tedahekeun didengekeun ku batur lantaran bau awak urang. Ilmu tinggal ilmu, mutiara tinggal mutiara lantaran disimpenna di tempat anu bau beungeun batur teh. Mantak lamun hayang seuit datang urang ka dukun di pandian make 7 rupa kembang. Sia mah lamun teu di pandian moal beres sebab Yunina Yuni tai sia mah. Terus gua inge di pandian make kembang 7 rupa, kembang kakangkungan, paci-paci, wae 7 rupa. Lah iya, batur mah nu Yuni kembang mah geus teu kudu di pandian lantaran sia mah Yuni tai di pandian ku aing geus dipok-prok. Tah ieu balik sia seuit bakalna. Blon teh dukun. Lain kitu jengitan awak mah takaburna picenan, ujubna teu picenan, hubul jahna hubul malna picenan. Hinu aya teh di jero hate urang teh pinuh ku Gusti Allah ulah aya hasudan. Cicing bae urang ka masjid, ka imah, ka majlis, aya nu ngariung hadiah puji ngomong setik, ulah aya hayang dibere, ulah hayang dialem. Seungit ke awak urang. Seungit ke masyarakat teh. Ulah ka mulai encana Kiai anu emang konon engke heula asa can sampurna Kiai anu mah seungit berarti teh eneng geus terbae Kiai anu cadet lah Kiai kos kitu yo sebagai Golkar terbae geus nya mah Kiai kos kitu teu beres asal kos kitu bau berarti tawa bau tawa keur ngaji tengah-tengah ngaji ditaringgalkeun ku masyarakat hei kurang balik aing calang geus yo bau berarti embung ngadengekeun nya bau eta lamun seungit mah terus Kiai terus dikenekan terus mundur terus. Ikir cerita Tuan Abdul Qadir seungitan awak cara nyengitan awak bersihan batinna kokotor-kokotor lantaran kokotor nu aya di jero hate kaambeun ku batur. Geus teu kudu nyaritakeun nanaon asal bersih kaambeun aku batur seungit boro-boro keur bener keur salah nage ditutupan bae lamun pinuh ku kasalahan boro-boro keur salah keur bener nage disalahkeun bae os urang bogoh jasa ka bogoh urang batur nu jore masyaallah matanya luar biasa sayup bulu matanya bentik luar padahal mah jocok di alam bae kuyana lantaran sejati di jero hate hidungnya mancung banget deh masyaallah aduh pipinya daun sirih aja itu mah udah aduh masyaallah eta gadonan endog sapotong padahal endog hijian di alam bae kurang Gusti Allah tah kos kitu asal bersih di jero hate urang ngalem urang cintana bersih keur carita cinta di alam bae ku urang carita ilmu Allah geus araya kabeh tinggal dibersihan batin bakal seungit teu kudu ngomong kos kitu mah engke ge seungit jak lauk neangan cai jak sireum neangan amis selalu kitu bae ada gula ada semut ada air, ada ikan, aya ikhlas pasti ngarambe jelema kajen kukumaha ge mararenta asal diikhlaskeun ulah aya nanaon bersihan batinna teu kudu umang omong-omongkeun batur bersihan batin nyesep engke lamun aya partai nu datang ka ieu mah wah aya penyakit sial
tim sukses datang ka ieu mah teh ngajak ulah sok ngajak ka aing dek belajar bersih dek beres-beres ya ka aing 20 juta 50 siap aing tolol teh kiai blow on eta mah ablaul blow on teh mah malah adu tawar ya karim sejasa ya nah, artinya kita kadorong nabi diberi mukjizat sebagai dalil wali diberi karomah sebagai dalil nu matak diberi karomah teh bersih batinna ulama diberi maunah nu matak diberi kepercayaan ge ku Gusti Allah maunah eta teh sambarangan batinna bersih teu bisa main-main kos kitu teh bisa dipaksakeun kajen ku kumaha ge nyana ngaku-ngaku aing kiai aing ustad jero batinna geuneuh eueuh pendorong sebagai dalil atuh hese bae kajeun ku kumaha ge nah ieu kudu bodoh mah karomah pajar mukjizat karonan mang sihir pajar karomah bodoh ngaranna ge medak Musailamah kadzab pesihir anu luar biasa aswad pesihir nu luar biasa atuh nu nuturkeun anu teh jauh ka hitut bau cak cenah hitut teh seungit nu teu bisa ngomong cau au atuh da talu turkeun mantap kiai nu dakwah teh dituturkeun bae yo orang kadinya bae ayo jabangsana eureun pencalonan bupati mulai ku ari masyarakat utang hitung aing moal ngaji ka nyana lah kunaon nya ngajina kos kitu nya mah nya mah lamun aya ramean karek milu ramean mah tilok nya mah malah mah nya mah sok ngomong-ngomongkeun kieu nu bener mambus deleukeun kiai hajumbu tatanggana ge moal ngaji ka nyana aing mah ngaji ka ditu bae kurang dah beres mah ngaji yang dibayar mah lulu aing bae ku nama capek dititahanku nyana nyebar-nyebarkeun almenak sial nyana mah nu dibere duit aing mah henteu tadina teu kurang dibere tak ku kiai mun diongkosan mah malah ngomong kitu nyana ge moal eta gara-gara nu mas tah sebarkeun bere ka tetangga duit teh dibere salah tak kiaina blon tak kiaina moal beres kajen ku mah ge asal geus lain cekelanana bae nu kuduna nyekel takrib riyad alfiyah fatul muin ku ari nyekel almenak moal beres kajen ku mah ge tatanggana ge moalekeun ngaji kajen ku mah ge sebab akur jeung nyana walau tara kunaon jadi kadinya dinya nya walau tara idh zalimuna fi ghamaratil mauti wal malaikatu basitu aydihim Muhammad lamun anjeun ningali niscaya anjeun bakal kaget dedeulean nu pohara idh zalimuna ketika nu zalim nu tadi dicaritakeun tilu rupa hiji jelema nu ngabohongkeun ka Gusti nomor kadua anu nyana ngaku-ngaku dibere wahyu padahal teu nomor katiluna anu ngomong saunzilu mitsla ma anzalallah bakal nurunkeun sakumaha anu diturunkeun ku Gusti Allah ka anjeun yana Al-Qur'an eta jelema ke di akhiratna ketika anjeun leupi gomaratil maut beh heula di duniana katutupan ku maut sakaratil maut nyana keur sakaratil maut wal malaikatu basitu aidi malaikat nenggeulan make leungeunna ditenggeulan dipeupeun akhriju anfusakum geula kaluarkeun roh maneh ku hese-hesena roh teh embungeun kaluar padahal tugas malaikat ngan bahasa malaikat teh sogol tanipan sogol geura kaluarkeun ku sia roh kaluarkeun artinya serahkan kain gula dihese-hesekeun kok bisa bahasa kos gitu kunaon gitu lantaran jelema dina sakaratil maut teh macem-macem tingkahna sakumaha anu datang ka Kangjeng Nabi Ayub alaihis salam pernah datang tamu ka Kangjeng Nabi Ayub wakila ka Kangjeng Nabi Yunus assalamualaikum waalaikumsalam dari mana ente? Ana dari langit. Jangan main-main loh. Iya saya betul dari langit. Dasar Nabi. Duduk. Iyo.
benernya nanti langit malaikat berarti mau makanannya nak roti kurma susu cai disuguhan duduk kita sama-sama makan itu kudu diomong kok dites wae ku Nabi kayak Nabi Ayub langsung seribit silakan cicing bae nya enggak saya itu tuh kormanya ini kurma mantap ini Kanjeng Nabi Ayub nyokot ada har kurma gitu nyana tetep bae cicing bae ganti cai kopi set Kanjeng Nabi silakan kopinya Pak saya enggak emang ente dari mana sih saya dari langit coba makan dulu oh enggak saya kan malaikat saya enggak pernah tidur enggak pernah makan enggak pernah minum enggak pernah jima sanggeus dites bener oh berarti bener ya malaikat ya sekian aduh alhamdulillahirabbil alamin cek Kanjeng Nabi Ayub kuari boga tamu malaikat alhamdulillahirabbil alamin urang ngapan tamu teh calo jeger tamu teh sandu mabok muka sekarang itu minimal bangsa anu sok korupsi mawa siksa lain mawa rahmat tamu teh nu sekarang itu mah cek Kanjeng Nabi Ayub teh malaikat status ente apa sih saya pencabut nyawa oh Nabi Israel malaikat Israel betul Masya Allah enak ya malaikat sekalian ka dia naon cek kula mah silaturahmi doang ka dia teh aya teh sih nyabut nyawa tingkah nyabut nyawa ente waktu nyabut nyawa jelema akur bae apa henteu atuh henteu cek cenah teh beda-beda maksud beda-beda kumaha ai kanu soleh mah kieu rupana ai kanu maksiat mah kieu ai ka munafik mah kieu ai ka kafir mah kieu nah coba hayang nyawa coba kanu soleh kos kumaha kanu soleh itu menang dipraktekkeun kos itu mah tuh engke bae cek malaikat henteu mah hayang deuleu doang ih sok pake lalagaan lagi teu bisa pake lalagaan apa kos gitu mah cek balik malah silaturahmi doang henteu mumpung ka dieu kekeh biasa atuh kudu bebeja heula ka Gusti menang apa henteu sok bebeja ih atuh di dinya nu bebeja henteu bebeja we kitu Nabi Ayub hayang nyaho gitu cara-cara rupa ketika nyabut nyawa nya bae sieun atuh henteu ayu bebeja bae geus ka ditu atuh eledet bebeja malaikat ya Allah ya Rabbi aya hamba Gusti nu diangkat Nabi ku Gusti Ayub ngaranna sanggeusna anjeunna ritu naon muriang sakitu panas paparahna ku ari pancageur diangkat jadi rasul abdi silaturahmi pandaya izin ti Gusti Aibrak manehna hayang ningali tingkah abdi rupa abdi ketika kitu jabut nyawa manehna hayang ningali diizinan teh ku Gusti cak Gusti Allah geus teu naon nah kumaha cek kalau diizinan coba kanu saroleh kos kumaha Beureum Kanjeng Nabi Ayub beda barang bentak rupa malaikat teh Masya Allah kasep jasa ya Allah cek Kanjeng Nabi Ayub atuh ieu mah neuleuh kasep kieu mah atuh moal nyeri dicabut nyawa moal neuleuh ka kasepan teh atuh pan contona awewe di Mesir baheula ketika Kanjeng Nabi Yusuf pitah keluar ku Siti Zulaikha lantaran Siti Zulaikha teh dijejeleh ku gadis-gadis Mesir tuh eta Zulaikha ratu bae ge kudu kabungbulengan heran aing mah heran ya cek Siti Zulaikha teh nyahoon bae ka beungeut Yusuf nyahoon eta mah kulantaran terus dijejeleh ku sanagara panggil awewe ngabaris ya didinya bere peso jeung apel begitu keur kieu-kieu Yusuf ta'al begitu Kanjeng Nabi Yusuf keluar
ngeretan teh terus bae datang ka ramo-ramo ku kasep-kasep lah geus bacocoran getih ka dieu tah nyaos ya bacocoran geus getih ambalaya bacocoran terus bae kumaha ngaromongna masyaallah ma hadza basyara in huwa illa malakum karim ya malayan manusia malaikat ieu mah turun dari kayangan tuh cak Siti Zulaikha nu mantak ge ulah sok ngajejeles sia tah aing onam teu korban sia ramo beak tah ku kasep-kasepna tuh awewe di urang nu tatadina ka urang teh ngajejeleh barang neuleuh urang leuwih ngajejeleh jajore jasa sial sugat nu mantak lamun geus kos kitu lalaki mah datang ka Cisoka datang ka Cisoka diwirid geus pokona mah lah awe sok nyiduhan kitu mah geus wae beak ujian wirid 7 poe baca ku urang ma hadza basyara in huwa illa malakun karim ma hadza basyara in huwa illa malakun karim ma hadza basyara in huwa illa malakun karim dibacana sapenting 75 baca ku urang tiukeun sarwiti Cikupa puf datang orang geus 7 peuting teh ka Imam Sarwiti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Molotot bae nya. Nah, sia kena. Ngomongnya nama hadza basyara. Bu, ieu mah lain manusia. Nah, mantap ieu. In huwa illa jinnun. Ye sial horeng lain mantap, horeng aing pajar jin. Teu kataekan tah mah. Oh, jadi jurig bu aing. Ulah sembarangan atuh ngamelet ge kudu nyaho heula waktu saha Sarwiti lahirna poe naon jamna jam sabaraha mun hayang pelet nanjur kudu nyaho jamna lantaran aya bintang di luhur nu meneran kana kelahiran urang ye jam sabaraha aya bintang ku ali palak teh tah dikajaokeun bintang naon waktu lahirna nyana jam sabaraha lamun lahirna jam 7 malam naon malam minggu bintang naon mau bejakeun ku ulah jadi dukun ya aing ya malam sekian poe naon malam naon bintang naon pas apa teh terus bae pan bintang teh masyaallah di porosna masing-masing tanu mantak dina ilmu sulam ketika orang dek nanggalkeun atuh bintang naon kabeh atuh ararah ya mantak teu misleuk deui percaya kana perhitungan ulama ulah hese-hese poena mata poena kaler kidulna bintangna geus diitung atuh hese-hese amat lah ketika orang dek melet geh diitung sok Sarwiti lahir poe Minggu pedang apa batik jam sabada jam 12 oh mustari berarti yes hitung Sarwiti sin berat 30 rok 400 wow genep tak 200 hiji kan bagi 7 poe biasa sabaraha ieu mah jadi anak cara kada pasawahala wah teu beres ieu mah ye ya atuh aya kitu da jeung ilmu hikmat ge atuh kekuah sih nah timur sok kuari sabaraha sesana ternyata sesana teh aya genep berarti jam genep wiridna ku sia abajadun alif hiji 2 3 4 abajadun ji 2 3 4 atuh kudu kos gitu masyaallah hawazun H5 waw genep berarti hari ke-6 Minggu Senin Selasa Rabu Kamis Jumat jam 6 wirid maghrib batur salat siang wirid atuh ilmu dukun ieu tuh
Heser budukun mokos gitu. Tirin ngarepkeun hadapkan awak sia ka Imah Sarwiti. Di mana Sarwitina? Tenden 7 batu di dinya. Maka 7 batu. Iringan. Bismillahirrahmanirrahim. Hadiah heula. Beres hadiah we. Ma hadza basyarain wa illa malakun kayyiman hadza basyarain wa man hadza illa basyarun. Beres. Timpukeun. Tiup heula. Timpukeun ka imanan. Dong, begitu datang tah batu katana. Langsung ke hati Sarti. Deng. Asal ada ratang sia ka aing gak jadi wali. Moal dibere sia. Mahal ilmu aing mah kos kitu mah. Terus sulawaka kelanan wiri deui isukna set batu kadua timpukeun deui teh ka arah imahna deng mulai kadeure oh saya di mana engkau berada tilu wari mah basyarain wa malakun karim timpukeun deui mulai geus teu dahar pengen cak mana sia lain gara dahar sareubeuh mah pangona ti kamari sia teu dahar teu yang dahar mah can kanyawan karak 3 peuting kan 4 mah hadza basyarain wa mah hadza basyarain tempo gede en langsung pas datang batu ke handap tek oh sia tadi jak mana ngomong Zaid emang kadang gitu kumaha kadang asana kasep biasanya. Yo. Nyana di mana sih di mana ngomong-ngomong kasep. Asa dihareupeun bae Kang Jaed teh. Kamari ku sia diomongkeun. Kuari ku sia di alem. Ma, coba nita budak gerokeun. Cak mana teh digerokeun teh SMS. Ku sia tuh. Geus beres 5 genep 7 geus ngagoler bae. Mamawa samping Kang Jaed. Ada promosi pelet. Gas, sama mulai teruskan teman kos gitu ilmu jurig teman. Ulah sia moal beres ya kajian ka aing datangnya moal kajian ku komaha ge. Aing mah eta mah nyaritakeun ahli hikmat. Kos kitu teh pagaweanna. Jadi ulah sawirid-wirid lain itu model kasugihan. Wiridana mah eta bae tapi tanya heula sangaran. Anu lahir. Anu. Oh. Sia itu berarti hitung tek. Oh, lamun deuk dewere wirid malam anu sia ngawiridna jam sakitu. Wah, di wirid ujianana Masya Allah. Jualan naon ge laku bae. Eta kudu tepat heula. Tah eta bae tu cenah kiai mah moal beres sarua. Set dikira meren moal sebab can kadeuleun niat benerna. Doraka lamun geus niat benerna bener lempeng jasa jangan bangun pasantren jangan bangun masjid jangan bangun kakarak atuh ieu mah sapira deuk kawin deui ka Karawang diserahkeun ka sia bae geus pokona mah jadi jam-jamna sarua nyieun azimah ge saha ngaranna jadi nyieun asihan segala rupa ge di deuleu lahirna jam sabaraha eta lah ilmu perdukunan. Nuantak nu calon lurah mah bego datanglah ka dukun ya menang bandera naon sia biru paenaon dia bakal minggu biru minggu wow berarti sia kudu kaluar ti imahna jam 4 teu meunang jalan hareup kudu jalan dapur makanya di dapurna aya sumur di dinya lain menang ngubrus ya ka sumur beres gas kukurubusan los keluar kudu jam 4 bae hayo asal kaluar ti imah bengkes ya diuk di mana bae masalah leulanan tah lamun engke rada maribis menang sia tapi lamun centrang bae eleh sia kajen ku kumaha ge menang berem ilmu dukun mah kos kitu aju supaya yang menang aya elahna nu penting dukun mah tolol
elehna dukun kos kitu lamun kanu maksiat bareng begitu bareng bedak wah molotot Kangjeng Nabi Ayub lantaran rupana nya jore jasa rupana nya bau rupana teh Kangjeng Nabi Ayub teu kuat langsung keleng dirobah deui malaikat maut ngarobah aya 10 menit hudang ku kulisika kumaha eta rupana eta tawa boro-boro dicabut nyawa tah neuleuna geus angker kos gitulah terus munafik terus kafir coba do kafir bareng bedak barang bentak Kanjeng Nabi langsung ngejedak wah asana cek malakal mati mah paeh memeh dicabut ya aduh jadi geus paeh teh lah ya geus tah beudang 10 menit kulasa kulisi udang Kanjeng Nabi Ayub ngageledak deui lantaran pohon malaikat maut can robah aduh tadi malaikat ngalalaga jelema mah cek bakal lopan ngegeledak deui oh aing can robah aduh geus beunang 10 menit kukulisikan deui diudangkeun Ayub ulang aya geura bentak moal wakak geus robah tancan Geus apa geus. Bener geus enggak pingsan deui asa dajak garat. Geus emang geus. Bentar. Oh bener asli deui. Beuh, cek Kanjeng Nabi Ayub berupa nu eta mah parah amat. Widih, kemasianna ge luar biasa. Hiji kulitna hideung sakumaha seng. Kasrol hideung. Nomor kedua keluar kisah bulu-bulu nanah. Nomor katilu buukna ganti kuari jadi kawat. Ngerumbai ke handap. Tina mata kala luar getih. Pika sieun pika ijideun. Nu mantak loba kafir mah kafir lulumpatan deuk sakaratil maut. Lompatan. Jeung bae nu sapoe 2 poe 3 poe kafir mah saminggu sakaratil maut nanti lantaran ieu tah walau tara idzal zalimuna fi ghamaratil maut lamun anjeun ningali Muhammad niscaya bakal ningali pohara jasa idzal zalimuna ketika nu zarorim nu tadi kalalapir nu buang kawarah aya dina keur sakaratil maut wal malaikatu basitu aidihim malaikat langsung nakolan meupehan ka awak-awakna ka awak-awak jelema nu zalim nu endek dicabut nyawana cak malaikat akhriju anfusakum geura kaluarkeun nyawa ya negara pasrahkeun sia nyawa sia ka aing litakuna qabidah ku aing deuk dicabut mangkaning make rupa nu model kos kitu masya Allah wah rajas kitulah tingkah malakul maut mun kaya jelema nyandung nu kolot jeung nu ngorah pas giliran ka nu kolot bapana datang giling anakna lompat bae ka mana mama diharap sama malakal maut. Siapa nyawa malakal maut? Caki aja tuh malakal maut tuh. Orang di dulu. Bapak sia mah. Sugan teh malakal maut jah hideung ceuk tuh. Orang bapana hideung. Iku anakna padahal malakal maut. Ya hiji hideung, kaduana marah bae di imah. Katilu terat mare duit kos malakal maut kos gitu. Cak mana mah bapak sia mah lain malakal maut. Ngan sarupa jeung malakal maut. Sial jasa. Kos gitulah tapi ai ka anu sok ngaji ka jelema nu soleh kasep sering jasa tambah sering
kula nyaksian sababaraha guru senyum eta manggih nu kasep manggih nu mas mantak engke lamun balik ngaji di imah nu kasep sing ada tanya si Mas dari mana ini Mas saya nungguin bapak dari tadi mau ngapain ya mau nyambut bapak yang bener nih bener tapi bisa tuker sama mbak wah siapa lain malakal maut meren ini mah orang Blitar meren ini mah tanya si ade tetep urang geus ngagoler kieu teh rupa-rupa engke bisikan-bisikan rupa-rupa nu dararatang dedeleuan rupa-rupa engke tah ieulah saat-saat terakhir urang nyuhunkeun ka Gusti Sing Hade supaya husnul khotimah geus ulah eureun-eureun maca la ilaha illallah ketika napas urang geus pendek geus ulah la ilaha illallah Allah Allah ba Allah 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 tah aing ngaji mah tah urang nyaho tah geus deuk aya deuk eueuh anu nalkinan urang pancegkeun hate urang geus ulah make la ilaha illallah geus napas rada hangkeut mah langsung Allah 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 terus bae hate urang teu kudu aya soraat Allah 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 terus malaikat engke nembongan ka urang na kasep Allah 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 terus bari diangkat dari Allah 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 malah nu recok-recok itu gitu betah ketika urang geus manteng ka Gusti Allah loba nu ngalobrol ngobrol teh betah mentek nyingkir nu bangsa lain-lain ahli Allah kanu keur sakarat mah keluar sia keluar kecuali dek nalkinan mun aya keneh napas la ilaha illallah saurang bae ulah loba anu recok engke nya nurutan la ilaha illallah geus asal geus bisa ulah ditambah ulah dipaganding geus bisa geus antepkeun engke beuki ngaranjung ngahanjung talkinan deh Allah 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 ulah salah nalkinan Allah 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 jangan nurutan ke Allah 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 lah lamun keur mejana kos kitu mah terus diceulina Allah Allah mun bapa urang ua urang emang urang kebenaran urang hadir sakaratil mat kos kitu nalkinana tah Allah Allah kenyana nurutan Allah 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 lakinu mautakum bejaan hurukan talkinan jelema nu endek maut lakinu mautakum la ilaha illallah mun masih kena napas panjang la ilaha illallah lamun geus pendek Allah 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 tuh al-yawma tujzauna 'adzabal hun dina poe maneh bakal dibales make siksa anu hina nu pohara bima kuntum taquluna ku perkara nu aranjeun ngararomong alallahi ka Allah ghairul haqi teu bener ngomongna sagala ngaku nabi sagala ngaku diwahyuan sagala ngaku-ngaku dek nurunkeun kitab nu sarua jeung Al-Qur'an asa bangkawarah teh kuari bakal disiksa sia dibales sia wa kuntum an ayatihi tastakbirun jeung aya anjeun gumede sombong terhadap ayat-ayat Allah tidak iman ka Gusti Allah nah kuari balesanana al-yauma tujzaun masyaallah eta keur carita nu kalalapir buang kawarah kos kana itu kamu munafikin jeung pasikin sarua nu maksiat ge di duniana iman mah iman ka Gusti Allah ngan mabok zina judi korupsi nah ieu bakal cek malaikat al-yauma tujzauna bima kuntum ta'malun poe ieu bakal kapanggih balesan pagawean anjeun nu kamari keur hirup sia migawe mabok kamari magawe zina judi dan lain sebagainya al-yauma wari tujzauna bakal kapanggih balesan anjeun bima kuntum ta'malun pagawean nu kumaneh dipigawe kapanggih biasa moal kebal deui sia bungkus pandian bungkus salaten mun kafir mah langsung
pasek atau ki tumbak siap geus bungkus andian bungkus salaten datang ke jero kubur geus kapan amal-amal orang diwujudkan ku Gusti Allah dihijikeun amal maling, amal korupsi, amal zina, amal mabok, penganiayaan, penghinaan dan lain sebagainya dihijikeun karak baralik nu ngubur urang geus sudan di dinya kapagih jeung amal urang al yauma tujzauna bima kuntum ta'malun bakal kapagih masyaallah mantaklah sesa hirup urang kuari maning digunakeun pake ibadah dumadeheus ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala moal kebal deui urang teh contoh bapak urang mah urang geus areueuh bapak kolot urang geus leuwih ti heula malah aya anak anu miheulaan urang berarti kan pasti jasa di mana datang ka urang waktu urang kuari bakal kitu mah urang geus gabakti ka Gusti Allah boga harta geus disalurkeun boga ilmu geus disalurkeun jaba eta ku urang dipigawe segala rupa urang geus gabakti ka Gusti Allah tinggal nyanggakeun sadaya-daya Gusti titipan Gusti ku abdi parantos dilaksanakeun abdina atuh parantos dilaksanakeun sabisa abdi salat abdi sakieu bisana haji sakieu bisana ngazakat ngaji jeung sajabana tapi pan Gusti harapan abdi tak berharap ke Gusti Allah tapi ngalaksanakeun eta mah mas mantep lamun berharap ke Gusti Allah bari teu ngalaksanakeun ieu siksaan Allah jelema sia ulah sok kamalinaan segala mabok segala zina kos moal paeh bae cek jana aing mah kos kieu ge boga prinsip Allah mah maha gopur soekeun habek sungut ka dieu sia soekeun ku aing berewek sia sangeunahna bae sia berharap sote lamun ibadah ka Gusti Allah Gusti abdi salat abdi puasa abdi zakat abdi haji abdi sok ngaji tah ieu parentah Gusti gan abdi bisana sakieu tah abdi berharap kana gopur Gusti abdi berharap kana rahmat Gusti sakieu bisana eta mah meujeuhna tapi anu mabok mah anu zina eprak ngomong atuh rahmat Gusti mah lain cara urangnya nama atuh dihampura-hampura bae caknya saekeun mah kos kitu gantung mah kos kitu tah sarua bae jeung poe Sabtu nya cicing we diikan deuk kabada sia sugan bae aing menang gaji digawetan teu atuh henteu tolol teh budak gawean teh naon teh yang gaji tolol itu. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah urang sing bisa dumadeheus ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala ngadoa ka Gusti mudah-mudahan urang kabehan dihampura dosa dibere daek ibadah dibere daek dumadeheus ka Gusti Allah bisa ngabersihan batin urang sehingga urang mantap ibadah ka Gusti Allah dibarakati umul Quran al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alatu tanzifin lan wajib manfaat kedua zaujat opo alatu tanzifin alat bebersih kamustin atau kamistin macana kaya suri ulama ke bonteng kamustin kaya bonteng suri ke kamustin kaya suri jika masih gora kaya sisir
waduh lan lengan wa ma tagsilu bihi ra'sa lan barang kang umbah ya zaujah bihi kalawan ma ing sirah ing rambut sirah atawa wa mayuk sodu lan barang kang dan seja bihi kalawan mau parosu ese wa mar lan bebek obat bau bentuk iya masih heran aja abang pemalas antren dari itu wana wihilan umpamane martak lidah pisanan kena arah-arah nolak bau ketiak bau kelek bau sungut sarua bae kan Allah kuhlu warana nasibat wa khidapun lan pacar Umata zayyanu bihi lan barang kang gawe pepaes jadi kalawan emak adawa umaradin lan tambah geri wa ujratu tabibin lan buruhan dokter wa hajimil lan buruhan mongkang nyelot gedi wala ta'am wa yamil marad wa udun lan wajib kadue manfaat kadue zauja opo papanganan dalam pirang-pirang dina gering lan lalau ayamil marad al asahu wujubu ujrati hamamin lan utai kal asaiku wajib buruhan padusan ya sabil adati kalawan ngitung-ngitung adat wasamani mai gusli jimai lan obat jima wanifasin dan nifas lah haidin orang na adus haid wakilam lan adus inti jima satu acan orang ngeraskeun pengawasan orang baca tenggelam saya hiji mereka hiji kanggo gitu yang sedang mengikuti seleksi ini wira kedua marhum Ali bin Sairan seorang Afgandu tilu Haji Udin kemudian terakhir kalau keluarga Haji Husni Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin Ar-Rahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Dina minggu ieu urang parantos ngalaksanakeun puasa Tarwiyah Arfah. Kemudian ngalaksanakeun lebaran. Mudah-mudahan ibadah puasa urang salat lebaran urang berikut ibadah kurban urang diterima ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampereun jaga di mana urang balik kana bogana bakal ditanya ke urang ya sagala rupa.
geus lamun urang bebekalan mah ketika ditanya umur pake naon harta digunakeun ka mana ilmu menang di mana ilmu naon digunakeun kana naon ari geus dilaksanakeun sakumaha mistina mah tinggal nyanggakeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Saterusna dina minggu kamari aya kajadian anu dahsyat. Diawali ku ngimpi heula. Malam minggu, malam tarwiyah, kula dibere impian ku Gusti Allah. Ngimpi lempang ka hiji patamanan anu indah, di dinya aya tangkal kayu gede luar biasa. Tapi eta tangkal kayu pinuh ku hileut bulu. Rinding hileut bulu. Di luhur ambalaya hilbu unggal cabang geus puguh ditangkal dihandap ngampar luar biasa loba kula ngargog di dinya moal jadi ngalanjutkeun perjalanan tapi di dinya aya hiji jelema make jubah putih kasep dina tangkal catnyana kiai dek liwat maliwat bae moal nanaon dieu mah liwat maliwat bae pula terus liwat tapi didinya hileud-hileud nu dihandap mah bentukna kos hileud kita taruh Tararejo gulede tapi tetep aya buluan. Dan keanehanana dina huluna eta hileud aya ngaranna. Bapak anu, Mang anu, Ustad anu, Kiai anu. Jadi hileud huluna aya ngaranna kuari kadedelekeun ngaranna bae. Pak anu, Mang anu, Ustad anu Kiai Haji malah mah Kiai Haji anu aya ngaranna kula kaget panhileut si aya ngaranna terus ngalanjutkeun perjalanan aya perlu dina perjalanan datang ka pamaksudan beres di dinya balik lewat ka dinya deui ternyata hileud geus pararae di luhur hileud bulu pararae di handap pararae sing ngaringkel aya hiji dua hileud kita taruh nu aya ngaranan masih lempang keneh cakula kanu nantung kok ieu mah teu paeh jeung teu dipaeh antepkeun bae teu paeh sorangan mah teu kudu dikumahakeun. Oh, atuh kula terus balik dina impian teh geus bae. Sebab sok bae dibere impian ku Allah teh keur Tsunami dibere, keur Banten dibere, keur Yogyakarta malah masih kadedelekeun keneh di luhur langit dua malaikat turun datang ke handap mawa peso belati ditangtungkeun di luhur meja buleut terus naraek deui malaikat belah ka luhur langit atau jin atau serem deui malaikat mah ajuhudan cekula masyaallah biasana ieu lamun belati lencos ka luhur kieu gurilap bahaya ka intina eta beso belati di Yogyakarta bener lah gempa lah terjadi ieu ge ngimpi teh sing jadi kenyataan utang hitung dina falak
atuh tanggal hijina tetep bae minggu sebab 3 darajah satarapat. Nelpon lah kula ka ahli palak di Jakarta akur jeung kula. Telepon deui ka babaturan anu di Bandung akur. Telepon deui ka kiai ti Jawa akur. Teleponlah ke Jakarta, rukyat malam minggu hasil apa ente. Ternyata hasil di 2 tempat. Disodorkanlah ke badan isbat. Malam minggu negara rek ngayakeun badan isbat. Begitu ningali hasil rukyat nah hasil maka di negara tengayakeun sidang isbat dibatalkeun. Kitulah kronologina sakadar nyaritakeun kula. Dipercaya dekente nu kanyahoan ku kula seperti eta. Geus kula mutuskeun di dieu minggu. Terus berjalan geus malam minggu na hareup tarwiyah puasalah urang babarengan tarwiyah poe Senenna puasa Arafah. Numentak dengan penuh keyakinan ku ilmu hisab nang ulama lain sambarangan ulama ahli Allah subhanahu ta'ala. Kula nuturkeun bae yakin karena benerna mun teu yakin kabuatan ulama dek yakin kasah. Saya dituturkeun memantak bagi kiai-kiai nu bisa ngitung kemudian nyana ngitung hasilna pasti sarua menggeser darjah sautak saetik. Aya nu 3 darjah lewat saetik, aya nu 3 darjah ya 3 kabeh ge leuwihna beda-beda. Tapi si kiai menghitung teu make kana ilmuna teu percaya nyana kana ilmuna sorangan. Si kiai ulama anu bodoh atawa kiai nu teu ngitung nam tangna emang sakituna. Ieu mah kiai nu bisa ngitung, haju ngitung nyana, haju teu make ka ilmuna tungguan. Engke bakal ditanya ku Gusti Allah. Jadilah lebaran poe Salasa dengan penuh keyakinan. Sabehan nu nanya ke poe Salasa le kula. Tinggal nu bisa ngitung katanya ku masyarakat. Kiai dek lebaran poe naon? Hari hitungan masalah ngan masyarakat ngajak ngerbo. Bingung cenah ieu kula. Kiai bingung. Kiai bingung kong masyarakat atau abwamul bingung teman. Nanya deh ke masyarakat kiai di kelebaran peron ai hitungan masalah sarua jeung diucingan atuh ai masyarakat yang ngerebo mah urang ngerebo bayu. Puasa hayang ngadeketkeun diri ka Allah, salat hayang ngadeketkeun diri ka Allah, jatitahna ku Allah norek ngaganjarna ka Allah. Atuh kitu kene ngazakat nunitahna Allah maka aturan Allah begitu lebaran nunitahna masyarakat milu ka masyarakat kiai panggoblog-goblog nanti. Si aya di dieu kiai tolong. Aya nya asa tuh kula. Eta teu yakin ka ilmuna, deuk kira deui make ilmu. Dia bisa mempertanggungjawabkan ilmu. Kecak Allah di akhirat kiai cokot ganjaran di masyarakat. Ya siapa nuturkan masyarakat. Haha, tak kiai teh hampura bae. Lain usi hampura bae macam kerebek. Gitulah yakinkeun ku ilmu. Bagi kiai nu geus baroga ilmu, yakinkeun muncak syarat haram. Muncak sara makruh, muncak sara wajib. Mantak naon sih? Nuturkeun Gusti Allah dina Al-Qur'an, nuturkeun hadis Kangjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam hese ngabongkar tuturkeun ulama. Menang hese capek ngaji teu dipake. Tuh, nu antek pareung kayakinan di dirina atuh masyarakat ge teu percaya bongan agag-agagan. Mentek ceku lagi ulah disalahkeun sasaha mun nyana eueuh nu ngambean elmuna sebab nyana teu make ka elmuna solahna. Engke mah taun hareup muncak masyarakat kiai rukun wudu 3 bae lah heula tuh. Tak kiai eta mah bakal 3 kan. Jak kumaha masyarakat tah. Ju salat isya da 2 bae lah jeung tundur da 2 bae. Aturkeun masyarakat Pak. Tuh, atuh. Ayo nuturkeun masyarakat bodoh kumaha. Dongeng kiai guplak tiplak gitu. Mantap nyawa taruhanna kiai perang sekalipun mempertahankan agama Allah kageur paeh ge asal dipake karido ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Dulu para sahabat mempertahankan agama jeung memperjuangkan agama. Ulah nuturkeun pejabat. Ya pejabat menyana 50 ya play ge digaji sia kiai. Sekali-kali doang dibere BHS. BHS ge sia-sia keneh. Kudu 10 ya play, kurang mah 10 ya play na tak teresep. Kurang gujlak gijlak atuh. Itu. Kredit haram, aya anak ada kredit. Abah goreng halalkeun. Ya anak boga showroom. Gara-gara anak boga showroom jadi tekebat. Ya Allah, ya Rabbi. Gila di akhir zaman agama neros. Lain ku sasaha ku tukang nyekel agama nakene. Senin puasa Arafah. Terus kaberan di dia adikula Haji Entoh motong rambut. Boga anak deui nu kasabaraha meureun ka asa kamari ieu mah kawin hajuropo bae teh budak anakna. Satu gawe meureun. Ayo di kamana tuh batur ngantor nyan ka kamar. Aduh, kadang-kadang atuh sing ngaji ge ayo aya ka kamar mah ka kamar bae. Cal deui. Ya, gunting rambut marhaba lah jam 5. Saya marhaba, dahar bersama sakuma biasa sanajan teu gunting rambut ge di dieu di zaman almarhum maleman lebaran mah buka bersama bae Arafah. Atuh kalau lantaran naon ngargunting rambut rada obat tokoh-tokoh nu milu aya. Dalah atuh masalah kada harus. Eueuh masalah. Kemudian terus datang ka peuting. Aya nu dahar 1 2 3 jam 9. Eueuh masalah. Nu dahar bangsa jam 11 peuting rada bermasalah. Terus camen teu parah, biasa-biasa eta masa kada culungat-culungut. Terus datang ka isukan lebaran, imah dikosongkeun lalaki kabeh ka masjid, awewe ka majlis ka dieu. Kosonglah imah balik lebaran, dalahar deui biasa tah memang kitu santri dari santri atuh nyieunna nampan keluarga jeung masyarakat atuh prasmanan. Beres kula deuk ngatur strategi mencit kurban panggillah kepala santri ya ieu embe pencit yang santri kabeh ieu hewan nu gede yang masyarakat. Kakara ge ngomong kos kitu aya 2 laporan santri ka kula kiai cenah santri aya nu mabok 5 mabok naon tuh mabok daging sia ngomong sambarangan we embena ge teh dipunjit geus mabok heran aing mah atuh bukti da marabok pacara kiai pinta oh pinta lo bawa bae ka ditu ka mantri Mujiono doyong babnya nama sok ngaji bae ka dieu jeung wau akrab bawalah ka ditu cek pamuji ieu serius jak kudu diimpus mulai mencit
kebo hiji takbir bebarengan beres mencit aya deui nu noel kiai urang santri anu mabok deui sabaraha urang 10 panamat 10 mabok masyaallah bade gak diturungan make mobil tama atuh keluarkeun mobil supiran ku Haji Apan anak Haji Firdaus enggak itu bawa punya anak itu mencit deui pulang beres mencit tilu yuk bela ngadagoan gitu mencit deui aya deui nu laporan kiai santri mabok deui sabaraha 7 wih, kan loba amat bawa kadinya we ka deukeut tah mantri munjir deukeut dirinya tah. Ieu. Rupana di luar sepengetahuan kula ge teu laporan deui geus dibawaan we kadinya. Can pake loba. Kula terus salat zuhur ka dieu. Di salat zuhur begitu naik ka dieu ka majelis santri laporan deui kiai pondok ieu ge anu mabok. Bawa ka ditu kareupun imam mobil na geus standby bae bawa ka ditu dipayang ku saurang nu dipayang belah ketuhu nu mayangna belah kenca kitu ai barang datang ka dinya ngagedepet kabeh kula marah ka santri nu narangtung opata ya atuh sia itu mayang ku sorangan teu kuat bantuan lompatan cenah ka ditu do tiluan mayang nu saurang babalik ka kula lain teu kuatin kiai nu mayangna ge kena atuh hayang seuri ye mana teh jadi kieu ieu terus salat zuhur di dieu bareng nu takbir ge kula salat ngana takbir di terus salat pada zuhur arba makmuman Allah lain tidak ke aduh gedep cek babaturan siap lain sidak kepadu ditoel ku jana teh maka suku disingkirkeun nu nyingkirkeun aing nyeribeutkeun ka atuh geus ambalaya geus bantu zuhur teh kulantaran sing hari yang loba laporan enggak kula-kula geus teu konsentrasi kana kurban terus kita korban aya 2 deui geus bodoh jadi santri berenang teu konsen pencitan manggeus pencitan ba'da zuhur mulailah kitu pabelesan ka klinik sekolah terus ke rumah sakit umum rumah sakit mana bae hayu bae geus asupan pikiran oh ya santri nya jararau anak batu luar biasa kula pikiran santri kajen kula bae sehat kula mah teu naon terus sampai ka jam 2:30 ternyata di luar geus pohara artinya ieu aset datanglah tim kesehatan kusabab kula di jero bae datang ke jero mulai nelpon dandim aya dan ramil ka imaging personilna ngobrol cenah dandim ya ngobrol siap cek dandim saya akan lucurkan ke Cilongok dan akan memberikan bantuan sepenuhnya tim medis dari itu kodim nah akan saya luncurkan sekulatnya bapak pun nggak usah ke sini tim medis aja tim kesehatan enggak saya akan ke sini jangan kan di sini nggak ada cewek serinya nah kok kiai cek ada cewek cewek ikut ke cewek berarti hatena yang awewe tah kita artiin ku dan rami ku pak kiai ngomong cewek lagi musibah begini bodoh sih ada rami ikut telepon ngomongkan cewek pula jadi danding gitu terus beres datang lah danding maka di jalan rada macet setik rada lambat datang ke di jam 1:30 Idinya terus telepon dari dinas kesehatan. Terus Bapak Bupati Pak Ismet Iskandar Saruan telepon. Siap, Bapak akan memberikan bantuan sepenuhnya. Ini luar biasa. Alhamdulillahirabbil alamin. Dengan cepat luar biasa di dinas kesehatan anu Pokhara nurunkeun dokter-dokterna rawat-rawat bidan-bidana gitu kene di Kesdim luar biasa.
Waktu aya geus laporan aya sabaraha aya mengicak ulah sakitan berjumlah kiai geus 150. Masyaallah. Umum sekian, di Dinda sekian, di Sari Asih sekian, di Mulya Insani sekian, dan di klinik Mujiono dan Munji. Di Dinas Kesehatan, kakula ngomong di sini aja pakai di majelis ya, biar supaya gampang. Nggak apa-apa. Waktu iya majelis kemarin menjadi rumah sakit. Pohara. Kula mah di imah bae terus ngarobrol bae terus ngobrol teh bari ngadoa mikiran. Datanglah ka magrib di magrib, kula moal keluar kula di imah bae. Teruskan salat magrib. Teh keluar lantaran aya nu nguntit-nguntit bae wartawan hayang kapanggih jeung kula hayang wawancara ceuk kula embung aing mah aya ka TV keur kieu heran aing mah aing mah aya ka TV jeung nu geulis gitu jeung bintang film aing keur kieu embung aing ka TV disorot ke mejeuna keur neuleun pasen bong ngalangan geus jadi kula lantaran aya sababaraha wartawan TV hayang ngobrol, hayang wawancara jadi kula teh keluar, geus bebeja kula moal keluar di jero imah bae. Terus di magrib datang ka ketiga teh teh keluar. Teh aya instruksi titah di pagar betis ternyata di hareup ya abri ya banser ya polisi. Jadi meureun kula bana jelema hayang ditahan alhamdulillah karena ketemu kula mah aman we dahar we gembul di jero. Tuh masalah sama sekali. Keluarlah isu bahwa kiai tidak bisa ditemui karena sakit parah. Si adunya nyawaan. Aing dahar bae di jero. Itulah yang nyawa mesti bertanya-tanya kenyataannya seperti eta. Geus masalah. Terus tapi informasi mah terus baik, lucu aya. Jadi mimiti kaget, kemudian sedih, kemudian terharu, kemudian khawatir besi aya anu korban khawatir. Sanajan bari geus sakabehna ge menang Allah aya kekhawatiran. Ngadoa we ka Allah. Mudah-mudahan selamat Gusti, ingat ke impian. Terus kiai moal nanaon selamat aya bahasa. Tina impian teh inget dinu loba hilet teh. Liwat maliwat bae moal nanaon cat nu kaset teh. Jadi boga ketenangan teh kudu tenang bae moal nanaon kajen kumaha gitu. Aya sakitan 7 nganterna 8 lantaran beakeun mobil operasional kabeh operasi. Lantaran besi diengkekeun ieu lambat, makelah angkot 08. Diangkat jadi itu. Turun, dorong 7 pasien nganterna 8 datang tadi itu diingkus kabeh. Tinggal supir teh aya ieu tanggung jawabna saha ieu. Bingung. Masya Allah. Tuh gitulah. Terus. Dibuat-buatkan. Darwasa kita. Alhamdulillahirrabbilalamin. Di Dinas Kesehatan. Poe Kemis. Pak Ismet. Rebo sore. Kula ngobrol di melalui telepon. Baca Pak Ismet. Pak Kiai sehat. Saya sudah pulang dari rumah sakit. Saya emang nggak ke rumah sakit. Kabarnya ke rumah sakit saja nanti. Enggak apa, saya mah di rumah aja. Gitu. Nyawun Pak Isbet dia bawa pulang di imah saya. Nulain-lainnya masih di rumah sakit. Di mana baik jenis umum. Di Sariasi 2, di 2 KB, kemudian di Dinda, kemudian di Mulya Insani. Keluarga di mana? Keluarga aya 2 di Dinda jeung di Mulya Insani. Bapak rek ngalayat sikieu. Lah Pak atuh itu sehat mah ulah asal bantuan kesehatan nama medis. Tapi Bapak rek ngalayat lah Pak Ismat geus alhamdulillahirabbil alamin.
betapa pedulina Pak Ismet, Bapak Bupati urang kula ngaturkeun 1000 laksa ketika pindahan jeung terima kasih. Kitu kene ka Ibu Ani anu peduli luar biasa, Kepala Dinas Kabupaten Tangerang anu ka dieu sampai sababaraha kali ningali ngontrol besi dokter. Alhamdulillahirabbil alamin. Kitu kene ti Kesdim. Itu kerahan daripada Bapak Dandim, kula ngaturkeun nuhun jasa. Tanpa bantuan-bantuan mereka Masya Allah meureun ieu non kitu ngaranna kateter. Jadi ku ayeuna digerakkeun ku Allah gerak kabeh, alhamdulillah sampai per detik ieu salamet kabeh. Alhamdulillahirabbil emang aya lucu nama bapana itu nyaon ka dieu kemudian anu nyiarkeun di TV meongan nya ka dieu bolak-balik lantaran di dieu pilu tilu balik can kapagi kene we anakna cenah anak aing di mana ieu Pak atuh neangan deuleu tuh merekna aya teu di mana lantaran rapi kos di ruang sakit teh di situ oh karengan disukeunnya dia ieu anak aing kan siar itu beda kasih macam-macam ya doges dibuka impusanana alhamdulillah jadi ke dokter lantaran kita merujuk asal saya keluhan gede ke dokter dok saya alhamdulillah udah bagus mana ada apa lagi ngasihnya lagi dikit mana lihat obatnya ini oh ini harus diganti yang ini diganti. Terus obat itu diganti, diberi obat anyar. Barang diberi obat anyar, muncul deh. Ih, saya kira mendingan obat itu tadi. Dokter ganti-ganti, gitulah. Jadi gitu ada cager, ganti obat, ser deh. Keluar tiluhur ti anak. Luar biasa. Ya, mulai di jam 8:30, karasana terus sampai penting, Rabu. Sampai malam Rabu, sampai Kamis, terakhir masih aya zuhur opat kena di impus di dia. Terus asar selesai, hiji deui aya nu ngadadak. Bahkan poet ieu isuk-isuk ieu aya nu kambuh deui, kukula tadi dibawa ka rumah sakit. Bener tadi nanya haju ngarujak haju ngadarujak bubuk meureun ka jeung kumaha. Dicager aya tukang rujak tumbuk meureun. Jadi cabean atuh siang. Jadi rame tungtung nama loba itu naon ngaranna pikaseun sedih, terharu, khawatir jadi kos hiburan. Naon kos hiburan mah budak anu ngalanterkeun ka rumah sakit nu nganterkeun kabeh nu bali. Diimpus kabeh. Itu kene adik kula kena, anak kula 2 kena. Adik kula itu anak adik kula Haji Mumun pamajikan Haji Opang. Anak dah kena diatur ke mulia ieu sadit. Indungna nu nganter ka ditu diimpus langsung. Beres, saya 80% baliklah. Ya, bagus. Indungna bolak-balik we ka kacai cenah ieu kieu amat ieu perasaan begitu ini. Atuh ngarendek diimpus sampai. Kos kitu. Aya deui minantu Azim, Ustaz Ucim. Aya teh parahnya namanya wasiat di dia kejang-kejang wasiat teh ka jentoh. Wasiat careuri ka teu KPBS bawa ka rumah sakit Dinda. Bedang 5 jam nu diwasiatan ade diimpus deui lah. Kula nu wasiat jeung nu diwasiat impus kabeh. Itulah lalakon. Jadi lamun di jumlah jeung nu di luar-luar beureunan sekitar 350 jelema. Nu kenangan nu ditangani ku medis di dieu santri jeung di rumah sakit sekitar 200-an lah. Nu ditangani ku Pemda, nu di luar Pemda ge nu milu dahar teh masih kene loba berobat masing-masing. Sekali deui kula ngarasa terharu itu ka tim kesehatan anu begitu cepat, begitu peduli nu luar biasa. Mun dihitung geus hese nyaritakeun atuh
non gitu biaya loba jasa tinggalnya naon ngaranna ngucapkeun terima kasih hungkul sampai ayeuna salamet kabehan alhamdulillahirabbil jadi kula mah teu kumaha-kumaha ku kieu kieu kenasan masarua bae ya teu naon teu masalah jadi kata biasa nyawa setik ujung minum baik ulama masalah diperiksa ke dokter tensi begitu ditensi aja bagus itu bagus diinput lah ente bae dokter itu sering katanya jadi diinput dengan obat dibere lah katut gaya dibere nun sehat tuh masalah cuman 2 poe kula umbung keluar lantaran loba wartawan hayang gitu ngawawancara lantaran kula henteu keluar wartawan greget bareng aya versi-versi disorot kunyana aya embe disorot aya naon bae ini naon ge disorot bae gitu jadi munggang mantingnya naik temenang informasi langsung ya nana itulah seputar racun Kuari di lab oleh tim kesehatan, dinas kesehatan minta sampel-sampel, community cai datang ke segala rupa. Polisian minta sampel, abri gitu kene. Kemudian ti umum ge minta sararempel loba. Nah, silahkan sampai saat ayeuna can aya hasil labna mungkin di minggu hareup geus aya. Sampai ayeuna ulama ngayakinkeun racun sebab pasakan nu di dahar magrib jeung isuk-isuk eta keneh. Nu magrib eta daging laukna eta masalah. Nu di dahar isuk-isuk eta keneh menuna hanya dihaneutkeun geus terbiasa sama urang makabehan ge tos kitu. Kok dihajat-hajat, dihawal-hawal memang gitu. Geus eta teh pasti jasa kula mengayakinkeun 100% racun. Sebab menu na eta keneh nu di dahar magrib mah eueuh masalah, nu di dahar isuk-isuk lah bermasalah. Meureun teu tinggi geus didatang geus didendenan ngan can sempurna aya nu kena nu teu tanu penting mah. Tapi nu isuk-isuk mah asa nu dahar na bebas. Nah, itu mah isuk-isuk dahar di kula baliknya ka imah kemudian berangkat ke kabana nyana ngalaksanakeun silaturahmi teh dan lain sebagainya di jalan nya nyupiran nya nyeri beuteung. Macem-macem geus. Aya anu balik ke dieu nyana ngicing bae di imah sekali, 2 kali, 3 kali. Terus cenah di WC nelpon ka babaturan aing mah ieu nyeri beuteung, aing ge sarua. Iya aing nelpon di WC, aing ge di WC. Gitu macam-macam jadinya. Jadi eta sekali itu ta eta itu. Wallahu alam kukumahana hasil lab nama ternyata seperti eta deuk kumaha lain racunna. Jelema pelakuna ieu geus kanyawan jasa ku kula mah 100% ngaranna mimitina A. Geus kanyawan 100%, lain 50 dia 100% geus kanyawan. Ngamimitina ngaranna A ngan moal dibejakeun. Bahaya tuh dibejakeun. Geus karyawan ngaran mimitina A direncanakeun luar biasa. Kos kitulah anu mantep masalah. Geus urang ngadoa ka Allah, mudah-mudahan nu di dieu disalametkeun ku Gusti Allah. Ditambah katawakalan ku Gusti Allah. Anu boga perlakuan kitu ge mudah-mudahan dihampura anu kabehan ge mudah-mudahan disalamatkeun ku Gusti Allah anu hasud ge mudah-mudahan dibalikeun ka hasudanana ya pangeranna mah kabehan ya Allah keneh sehingga kabehan urang nu mana bae ge disalamatkeun ku Gusti Allah nu akhirna kabehan aya di surga Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Naya urang neruskeun balag pangajian urang.
Dimana orang kuai keur nyaritakeun masalah nafaqah. 7 nu batali jeung nafaqah teh kahiji ta'am yakni kadaharan. Dahar nomor kedua muhlalau. Nomor ketilu adalah kiswah yakni papake. Nomor keempat alatu tanzifi rapih aku ngaji. Urang jadi nyaho sing hade ka para suami-suami dina ngalaksanakeun nafkah teh ulah sambarangan lantaran ieu nu ku urang dilaksanakeun bener jeung teu benerna bakal berlanjut persidangan di hareupeun Gusti Allah di Rabbul Jalil Allah Subhanahu wa taala. Ya. Komo nu boga pamajikan leuwih ti hijina 2 3. Ajuna pakahna teu beres. Kadang-kadang nu kolot ditoler-toler. Nu ngora maul geus leuwih tina pakah. Sesenangan seserian uhahe. Samarukna moal disidang ke di hareupeun Allah. Mun deuk nyandung kula ge ngadoakeun kana nyandung. Malah kudu jasa. Lain ani. Malah kudu nu geus merenah mah, nu geus merenah asal sing jujur jeung adil memperlakukeun pamajikan nu ngora nu kolot sarua sing hade ngana pakahanan. Sekolah mah osok sieun cara dongeng Gus Dur bae. Gus Dur bate kira-kira aja saboga dongeng teh aja nama. Soeharto nanti di akhirat disidang. Soeharto jangan Soeharto. Gus Dur itu geus yang mengenang lelucon Gus Dur. Begitu disidang, salat bagus, cek malaikat. Puasa bagus, haji bagus, malah dia masuk batul. Zakat rapih, lebih dari itu pun dilakukan. Cek malaikat, ini syariat hebat semua, berarti surga. Apaan malaikat kannya kia, sholatnya bagus, puasanya bagus, zakatnya bagus, hajinya bagus, batul lu asup ka Baitullah, nya nama sekeluarga asup ka berarti cek malaikat kan ini syariat hebat. Iya, cek malaikat bagus. Ya. Otomatis kan surga ya. Surga begitu diiring ku malaikat ke surga. Aya ini eta tah suarto keula tungguan. Tungguan kula baheula ieu teh diurus di suarto ye. Tah, aya deui yatim piatu kula teh pernah diurus, fakir miskin. Apa rakyat Indonesia ngaulahkeun suarto ka surga cak malaikat. Kudu ka surga lantaran bagus. Cak rakyat ulah eleh malaikat. Malaikat eleh disidangkan jadi persidangan kuarima antara malaikat dan rakyat Indonesia. Waduh, kira-kira Gus Dur. Jadi kuarima disidang malaikat jeung rakyat. Kumaha ye? Bacak malaikat bagus kudu ka surga, tapi cak rakyat teu bagus kudu ka neraka. Malaikat eleh. Malaikat eleh. Ya Gus Dur wanian jasa apa kok kitu tah? Nengok ka Gus Dur. Jadi nasibnya kumaha wallahu a'lam teh Gus Dur cuman begitu aja persidangannya. Gus Dur geus bisa ngutuskeun nya lagi. Aduh Gus Dur. Nu kadua deui eta. Ternyata lama-lama cenah di akhirat itu antara kaum surga, penghuni surga dan penghuni neraka itu ada hubungan. Jadi dia seorang surga kadang-kadang ke neraka, orang neraka kadang-kadang ngobrol dengan ahli surga, cuman nggak bisa ke surga, Gus Dur. Akhirnya ada jalinan khusus. Karena ada jalinan khusus, maka permintaan dari orang neraka supaya pada membangun jembatan. Orang neraka siap membangun jembatan ke surga, orang surga pun harus siap membangun jembatan untuk menuju neraka. Jadi supaya kapan kita bisa ngobrol katanya, itu kita ngobrol. Oke, kita tangani kita persetujuan. Waduh, nyaho eta.
biaya nanti mana merenega. Jadi jembatan, ayah eta Gus Dur. Maka orang neraka itu cepat sekali, kurang dari sebulan selesai. Jembatan begitu megah, kokoh dan luar biasa, besarnya tapi selesai. Sebab ahli-ahli konsumsi dan birokrasi ada semua di neraka. Mulai dari RT ada, camat ada, bupati ada, gubernur ada, insinyur konstruksi juga ada, ahli perbersihan juga ada, persemenan juga ada. Maka dengan cepat membangun jembatan mudah sampai di pinggiran surga. Tinggal ahli surga yang segera dituntut supaya cepat membangun jembatan ke neraka tidak jadi-jadi. Sebab yang ada di surga itu cuma santri, kiai, yang fakir, yang miskin. Jadi nggak tahu potongannya harus bagaimana ini. Jembatannya potongannya nggak tahu harus bagaimana, jaraknya juga nggak terhitung bagaimana, dan tidak ada yang ahli konstruksi, insinyur tidak ada, ya akhirnya lambat. Saking lambatnya orang neraka marah sama orang surga, ini mau dijadiin apa enggak? Dan orang surga kami nggak bisa ngebangun, ya udah segini aja lah. Gus Dur kira-kira nyen karikatur teh. Ayolah almarhum kurang mengenang almarhum Gus Dur apa situ. Dia pikir kurang eta karikatur. Oh, jauh ya. Orang kan ahli-ahli bangunan kayak di neraka kabeh. Ya, kan. Eta kok kitu teh jarawa dihareupeun jelema-jelema nu kitu tenang bae. Balik-balik bae kana masa bola. Tapi akhirnya pan berpikir, gubernur mikir, berarti aing di neraka cak gubernur. Insil bangunan, kok aing bisa kana neraka? Eta kita 10 cm jadi 5 cm ngebangunan. Waduh, jahe kita besi 12 jadi besi 3. Nah, pos gitulah. Oh, bener atuh gitulah. Anu usul ka Gus Dur. Gus, enak aja. Ahli-ahli bangunan dan neraka. Jangan ngomong lo. Yang penting tobat kamu. Gitu nyana terus nuntut bedakan ku Gus Dur kesalahan-kesalahan ini. Kalau bupati, gubernur itu tanda tangan apa? Tanda tangan bedakan ku jangan jago ini kesalahan ini. Itulah Masya Allah. Hebat Gus Dur pas itu. Jadi orang surga pasti bisa nyin jembatan ka neraka. Lantaran ieu nu ngaji di kuari nu teu baroga duit pan ieu. Boga duit teh aya geus nya ngaji. Naon ngaji naon. Geus sayang bae pokona mah. Bae mun teu boga duit anu diudag-udag polisi. Ngaji nu ka dieu. Masyaallah. Lain ngaji-ngaji teh ngirip sebenarnya tadi. Gitu. Mantap lolobana ahli surga adalah fuqara wal masakin. Tekan jeung Nabi ngadoan Allahumma inni as'aluka hubbal masakin. Gusti abdi menyuhunkeun ka Gusti cinta ka jelema miskin. Wasurni fi zumratil masakin. Gusti abdi golongkeun babarengan jeung ahli miskin. Yang jadikan abdi jelema miskin. Mantap doa eta teluk dibaca. Mesti diijabah ku Allah. Kiai ini ketua ni yang nak ngomong murid nama. Masya Allah, Masya Allah. Ini urusan nafkah nomor keempat adalah alat tanzih. Alat bebersih wajib kasalakina kamangpatan pikeun pamajikanana alat tanzifin nganapakahan alat bebersih ngabersihan jeung ngabersihan minal ausah tina kokotor alat itu dia anu ngasegenahkeun ka pamajikanana supaya sumpah pemajikan teh kudu bersih. Sebab engke iraha hayang masarakina geus kudu ulah hese-hese deui. Hayang itu tinggal nakala. Hayang jam 11 tinggal siap. Hayang jam 1 dapur jemaah jangan mah terus. Ya terus.
Iya, Sayyidina Ali kok lagi seperti Sayyidina Ali mah begitu. Buka Ramadan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Batur mah ngadahar korma, nyana makan Noel Siti Fatimah. Kamar, kotrek. Sayyidina Ali, Masya Allah. Eta minantu Kangjeng Nabi jadi nyana mah bukana puji mah. Oh, sekali-sekali orang nurutan kos gitu. Begitu lagi ngariung jeung anak Allahu Akbar, Allahu Akbar. Urang moal pamajikan ka kamar. Cak anak di kamaran aja. Apa jeung mak ka kamar heran. Heran, tenang. Gitu Sayyidina Ali mah hebat. Itu palalinter wali-wali Allah malah kos gitu horenganna. Urang embung kawin kan naon. Iya, bukan aku jimannya. Berhenti tiba-tiba aja Noel nyana kaji amat kalau ngomong membahasa orang mah ya alat tanzih jadi alat bebersih kumaha kamis seperti melisisir di kekurang ke masjid deui buukna lamun buukna bangsa lemas balikeun sisir serit sisir lemas lamun buukna bangsa kos kawah ya mah bangsa orang Rawakidang, kalau ada buk ngekos kucai. Orang Rawakidang, iya. Aduh, banyak tuh sisirna. Ulah letik-letik, barangnya satu tere. Nah iya lah, belikan sisir tuh sesuai jengkuk lah orang, jadi ada potongan buk pemajikan orang. Oh, potongan itu melantai mah ya. Melina anu gelede roangan coakan. Buluk rada lemes beli lemes atau variasi kumaha bae tah eta bikin ke pemajikan tanpa ijab kabul henteu kudu kieu kadi ieu kadinya kakak mantas meuli sisir didoyong ieu ge masih kene can anggeus meuli ngeri deui ajo diserahkeun ieu kan nyata di kakak tah bisi engke kasana nya iya, siapa majikan nak kula narima dibelikan sisir kok kata. Ambo cangkel aing mah kadang-kadang aja. Kudu asal dibikin, nggak jadi. Tuh gitu kan. Ketika kita terima, salah kena ada make kudu nginjem ke pemajikan lantaran eta geus jadi milik pemajikan. Nginjem, neng. Mana sisir teh kali kakak nginjem heula, nginjem juga nang meuli kakak kan itu bikin kan neng. Geus kade nginjem heula. Sakalian jeung anting na kade. Jangan memang anting, mayar sisir. Masya Allah. Begitu. Ya jadi ia rapih jasa agama mah datang ke kos itu tadi perhatikan kurang kuman mantar al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama. Tuh nu kaliwat tinggal urang na bae ngalaksanakeun. Ya Allah ya Rabbi. Tuh sisir mana ini? Dunin jengolna yakni minyak jangan minyakan minyak rambut urang belikeun lantaran ieu mah sok ka sawah bae nandur jempet yang di sisiran teh tuh bisa sekaligus wah teta kan perlu minyak bila perlu bebeja pemajikan kak, jadi mah itu bisa tadi minyakan ge, kayak yang dibelikan oli ya. Di oli ada semprot. Supaya bisa disisiran, aku mau belikan minyak dudin. Masya Allah. Ulah datang kak untuk bersolek pemajikan. Pemadai silu birasa yang belikan parabot bebersih yang paranting bersihan rambut sirah sampo nu kuarima bersihkan kurang sampo boh kuarima geus teh kudu make itu sapu pare di dalam sama zaman eta sapu pare di dalam so dicokot ayeuna dipake kuramat teh kudu kitu kuarima deuk melisun selik aja. Daulah tu baca ada itu tu baca. Ya, dek ngebiti tinomna, emeron, sansil dan lain sebagainya. Wah, kuarima malah bisa pakai cinwa. Waduh.
kurang ketok naon sih cibat aya teh nyaho eta bahasa batur tong cuiwan cu teh dua inwan hiji jadi kumaha bingung engke teh ngartikeun tak itulah dari tandanya jadi geus dukuan mah geus lengkap meuli hiji jadi dua kos kitu teh nah ieu sarua meuli sabotol bisa pakai segala rupa bisa pakai sampo, bisa pakai sabun, masih tak belikan pemajikan. Bahkan Imam Rafi'i, Imam Nawawi, serahkan mereka membeli itu maka pemajikan hayang nukos kumaha bentuk sabuna. Selera pemajikan silahkan. Hayang nukos kumaha jangsa sampona silahkan serahkan. Bertekun jeung alat pembersih jangan bersihan awak supaya awak sengit bae ulah kambe bau kadal bagus nawu jeung bangsa nalidak sonanin pikeun nolak bau kewe pikeun nolak bau bahang, pikir nolak berbagai bauan. Berarti jangan bau bahang, meuli kurang. Ya, gitu nan gitu ngaranna Denta Pepsoden. Wah, lobak kuari ngomong sa den-denan mungkus. Asal den-denan odol. Ini lah pokoknya mah asal nu den-denan bagi odol. Bangsa Sriden. Aya gitu Sriden, ini teh nyaho eta aya nyaho Sriden, Pepsoden. Kemudian naon dia eta den-denan gitu. Nah, eta lah. Aya ge Citraden ya. Dicikuta mah. Beli ke sikatna ini teman pul dan lain sebagainya beli kan. Itu kene BP-na Rexona. Ini kurang Rexona. Lamun teu kabeli Rexona atau bangsa dadaunan kurang diperang. Pemajikan akan merupakan jangan obat kelek sia ye. Aing lamun nyium sia bau kelek ye tadi ye. Jadi ulah datang ka baueun salah kita. Kudu sengit bae. Ai sengit bae mapan merangsang salah kita lain. Aduh. Ayo lah tuan, tadina moal salah kita begitu ngambil sengit jadi berhendek. Eta tadina endut geus mana obat kuku bima sagala pan. Barang geus deket, bau bentek out pemajikan. Amper turun, teh jadi tanda. Sudah datang ke kos itu ke pemajikan. Kapan kawan sudah jadi ente? Ayo siapa kanal. Ini yang di orang Lampung lah, putih lah. Pokoknya kayak gini rumah kajian, ada bodeg lah. Jadi kudu siap pakai baik pemajikan dia. Mis pokoknya mah kamari dahareuna geus. Lalaunan geus pakaianna ge geus akurkeun jeung kaayaan kulitna putih makin semu berung semu koneng bagus make hidung ge tuh bagus ulah ieu mah kulit hidung dibelikeun hidung waduh maka wadakna nu keuntul teh ade di dieu ku pemajikan ieu kata kara kaluar ti kuburan geuning ieu mah sana kajian kuku ge memonon ieu kudu takut selera kumaha rapi-rapi jadi ku salakina dirapi-rapi salakina teh kurang bagus sama baju eta mata ulah dipakai nu mana tuh Pak itu tuh asalna kurang mendik ya kudu ada di kapuk gitu ku bahas salaki we gitu ku salaki coba lupang jadi coba buka saya lah berulangkan kalau menurut kita tidak mau ayah retak mana mau ayah atau anggap hiburan di rumah tangga teh hiburan jeung pemajikan mengantar ke Kangjeng Nabi teh si Sunan gitu apakah maneh henteu kawin jeung Karawang tidak pula ibu kan pula itu kan bisa untuk seharian mana bukan itu bisa seharian kan jadi milik ibu ini soalnya kurang lama komunikasi dengan orang lain itu kalau untuk orang lain kan itu tidak itu itu apa
sekali kurang diperintah. Itu betul. Ayo yang adanya cerita pembuktiannya. Orang cerita lalagaan masih kan acara baliknya sih ini di apa? Yang berhubungan dengan saya pondoknya. Kalau coba, kita kukiai itu coba. Oh, tadi langkah sekali, langkah sekali. Kalau aku itu nak, itu mana berkuasa tu? Allah. Kurang tapi kadang-kadang dijamin kayak rapis aja. Lalu berat, kurang dua. Kalau kita nganu, terus korongnya kalau begitu ya. Jadi ini dah ini kan. Ini bajunya orang di bawah pemurati. Kemudian itu air nama sesenyitan anak yang bersih. Belum wajib memiliki sifatnya tematu wajib kasalatina memiliki lantaran tamangan sekadar ziyadah bersolek tambah doang gitu gini waktu gabung pacar eta manukos kitu mangan sekadar panambahan jadi teu akasukeun pokok tapi pan ari sabun mah ari jang mumbah buuk mah kitu keneh parfum eta adalah bagian pokok alat pandi anu pokok tapi ai sifat mata mangan sekadar penambahan unggul itu keneh pacar hanya sekadar penambahan unggul wa ma tazayyanu bihi yang berhias anu lain-lainna eta dengan sekadar penambahan unggul seperti alatna alat sapae wadahna eta mah sekadar penambahan unggul wajib mengelipun kana salakina diserahkeun ka pamajikanna. Padahal Umar Rabin jeung obat dengan nalika gering eta mah wajib ka salakina ngamnulikeun obat. Ai urang karunya balikeun, ai teu karunya teu kawajiban nalika urang teu bisa ngamnulikeun teu kawajiban. Teu kawajiban. Tapi lamun minyak eta mah kawajiban salaki. Parfum-parfumna supaya sararengit gitu. Jadi orang koordinasi jeung pamajikan, neng. Foto-foto make minyak no. Kalau mah tileuh ti amrek. Ngatur zaman tahun enggak sih amrek. Tah, atau kalau lamun teu amrek kalau banyak PPO pakai awak adunya ini. Insyaallah kita majlis salakina. Ini kuno lagi. Kita boleh menurut macam kalau sesengitan ni balsam dia pengenang. Woi, balsam mungkin dia sesengitan tak apa.
Jangan itu, tapi kalau mah sengit kena kawak kan gini. Di sana mah pakai parfum teh balsem. Enggak apa budak. Jadi kumaha ngeunah begitu. Ya, wali manus ambalaya minyak sengit loba. Tapi kadang-kadang minyak sengit teh aya nu teu akur pas dipakena. Aya nu urang yang lamun salat teh make minyak sengit teh ngambu batur anak biasa. Padahal mah eta teh mere minyak sengit maksudna tapi jadi bau. Lantaran melina ngan 2.000 murah. Murah mah itu buku sekarang. Tapi lawan anu bangsa sengit lah anu ulah keterlaluan gitu teh. Di saat-saat panas mana itu dipakai saat tiis mana. Jadi aya paranti-parantina ieu nu paranti peuting, ieu nu paranti beurang, ieu nu paranti panas poe. Minyak sengit teh aya paranti. Gitu. Jadi bangsa di obat dina waktu kemudian saya sangat kewajiban lagi. Ujrut tabibin wa hakimin, mayar dokter, mayar tabib, mayar jamurotna eta kewajiban kasalaki. Wala tu'amu ayamil maradi wa mu'akitukene wari kasalakina mangkat ke pemajikanana nana patahan kabaharan dina waktu geringging lalauna boga pamajikan sarwiti urang cikupa kuari ni sarwiti namuriang kuyang bulu kata wajib kasalaki nganapakan prokol bodrek atawa parami wajib sama eta mah nu kawajiban anak pribadi atawa dibawa ke klinik kamen atawa ka dokter eta nu kawajiban mayar adalah tetep pemajikan ngan sabaraha poe nya muriang eta salila muriang tetep bae nafkah dahar mah nafkah umum mah nafkah pakaian mah nafkah alat tanzif mah teu batal ku sebab muriang tetep bae wajib ka salakina. Ieu luar biasa sebenarnya tanggung jawab penuh salaki. Muriang-muriang tetep salakina tanggung jawab. Ai cak agama mah lain itu. Cak agama mah Hidayat kawin jeung Sarwiti, menang 2 tahun, kugana tok muriang ieu Sarwiti nanti. Assalamualaikum, make beca, waalaikumsalam. Bah, ulah tihanya kalah teh bisa dipake. Ulah dia udah tinggi bah, ya campur segala emas, segala macam-macam, ya diserahkan ke abah sama tuh abah. Itu bisa dipakai kalau mah tuh lebih istirahat di rumah. Sebenarnya macam cak sompral mah kudu kitu tah bikin ka bapakna tanggung jawab bapakna sebab anak bapakna jadi urang mah teu kewajiban tah kos kitu tah asal dialanteurkeun ieu pamajikan Ayo urang geus alhamdulillahirabbil alamin salaki teh penuh tanggung jawab terhadap istrina kamuriang-muriangna geus teu itu langsung geus pokona dalam teh nalika salakina komo teu boga duit nah teu dianterkeun bae ku salakina teu masar teu doraka artina engke di akhiratna sebab teu kewajiban salaki mah kewajiban meredahar lalauna makean alat tanzih wal asahu wujubu ujurati hamamin bihasabil adat urutkeun ti kaul asama wajib nguruhan hamam padusan di kota mapan di mandi meuli ising meuli kiih meuli di kota maka itu meuli hamam biasa bil adat kurang pakotaan nu boga kadaruratan mandi meuli teh tanggung jawab salaki yang mandi salakina mere duit berapa naik korima mandi 2.000 kencing 1.000 tapi kencing dengan berak 2.000 begitu korima mandi 2.000 kencing saja ya ini pokoknya nama tergantung kencing lah kencing sambil duduk 1.500 kencing berdiri 1.000 ayo macam-macam
Eta wajib salaki teh biasa beradab kumaha adabnya di lembur eta sok meuli apa teh. Osana ni mah ibu si jinain gitu kene meuli cai jang mandi jina. Yang mandi jeung pamajikan, kemudian junub mandina kudu make cai wajib meulikeun sakina. Kitu kene ke anakan nipas, wajib mandi nipas nu meulikeun caina tetep sakina. Ulah haidi wajib meulikeun jang mandi tapi mandina mandi hair kitu kene wasilamin mimpi jima sing asahi nurutkeun ka asa eta mah wajib ka salaki. Allahu a'lam.